Satu tas didegdegu petugas KPK turta kantor di Baladah, Komplek Pemerintahan Kabupaten Bandung Barat Tembong Tiisen. Sanajan gitu kantor dinas kependudukan dan catatan sipil haneuteun keluarga, anu boga KTP elektronik. Sajeroni gitu di pihak polisi ngarojatkeun keamanan di kantor bupati di Saprak Pejumah isuk-isuk. satutas petugas KPKngembadar Rohang Bappe Li Bangda Bapeda Rohang Bupati Bandung Barat Turta Rohang Badan Kepegawaian Daerah Katut Rohang di Sperindag taya kegiatan anu dilakonan kustaf Bapeda di eta rohan pikir ngajaga hal anu dipiharap polisi ngaronjatkan sistem keamanan di Sabudeen Kantor Bupati Kabupaten Bandung Barat kwe diwati roangan di Suduk capil anu tembong haneton keluarga anu ke nngugurus pasaratan administrasi kartu penduduk Sakuma anu kebewaraken Sam Mehna Boy Kemis waci peting petugas KPK ngembaladah tilu tempat anu beda piken malurus sajumlah data tawa barang bukti kenaan tindak pidana korupsi anu dilakonan kubupati Bandung Barat begitu nah prapurkan ngajaga keamanan ogen dihangkeken boh barang boh peting nah Algi Muhammad Gifari Bandung TV